Aduh, nyeri huntu euy. Hah, waras ieu mah. Teuas meureun jambu teh. Aduh, ieu teh beunang dirasakeun anak ieu nyeri huntu asa beuki ripuh pisan. Buka kitu wayah kieu nya ieu dokter gigi. Aduh, mah bener ieu teh diubaran. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok lebet ah. Nggak calik calik ke kursi. Aduh. Ate nyeri naon ah? Aduh, nyeri waos kalau ieu teh. Nyeri waos. Anu luhur nu handap? Anu luhur asa araroyag kieu. Oh iya, aya linian panginten nya. Ah, iya gitu. Ate ti palihan mana? Galonggong. Galonggong. Nami? Hapiu. Hapiu. Umur sabaraha tahun ah? 15 tahun. Masih bujangan atau duda? Masih keneh duda lah. Oh, duda. Bujangan duda. Eta karaosna kumaha? Aduh, kalau abi teh bingung ieu teh duka duda, duka bujangan. Oh nya. Hilap deui. Setengah matang. Ah, gitu, oh nya, setengah matang. Setelah eta ada. Sana ya bahasa setengah matang mah pasti sae jang eta mah. Mun sae nya. Mun dataan mah. Terus teh ka dieu teh bade marios naon? Waos kan ieu aduh. Waos. Asa araroyag pan di tadi ge tuh abi teh. Oh. Ngaliwasna? Oh, iya. Sae teh jiga kampak. Aglong sae. Pun kan coplok gigi Oh, tadi. coplok. Coplok Ragrag. itu nuju ngamam itu pan tadi. Aduh, Jambu. aduh kudu laporan ke polisi ragrag gitu lampu. Oh, jadi berita kehilangan. Kehilangan. Sudah Pasti. Hilang itu gigi satu. Pasti eta. Waduh. Aya undang-undang teu? Aya undang di paling itu. Oh, nang lasnya atas maot, undang Terus, las mah. oh. Oh, karunya. Enggak ya, undang Jadi, undang bingung kita eta itu. Kehilangan nyawa teh. Oh, mohon sami. Parios saya ya nak. Parios we. Terus teu kieu atuh da ieu. Mun tiasa mah sadaya we lah pang coplokeun. Coplokeun. Nuhun. Enggak lah dugurna gampilnya. Mun terus mah. Sok bobo di ditu. Oh, nyeri huntu, aduh. Aduh, ieu mah kudu dipariksa jigana aduh. Ah, ieu mah kudu ka dokter heula. Aduh. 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 Asa nama belah dieu cenah ada dokter gigi teh. Oh, nya iya iya. Aduh. Sok bobokeun. Ah, enakkeun. Bobokeun kapan anu nyeri teh waos banyak mariksa bujur. Sok Hilap bobokeun. ya terus ini. Sama rasa kumaha Oh. kieu. Rasa naon? Rasa coklat, Coklat. Rasa kadu, si rasana. Astagfirullah. Iya, ayo mah abi mariksa bujur. Waos, waosna di mana tadi Oh. nyimpen? Nyimpan waos di mana? Iya, yang di dieu. Oh, pariksa heula nya. Aduh. Oh, ayo dipariksa. Aduh, kudu nungguan heula meureun. Aduh. Aduh. Aduh, kela dok nah. Nyeri huntu dipariksa sana dada ieu kumaha? Kapan bisi jantung berdenyut-denyut, berdenyat-denyat, bagaimana kan paru-paru harus diperiksa dalam Oh. dalam perut atau patuangan. Oh. Lalu dari sini langsung ke gigi. Oh, saraf gitu. Tapi ya bisi saraf ya, ya. Coba lihat. Ah, enak ya. Enak. Ayo musik kan aduh. Oh, kan, enak. Kan ieu tah di dieu. Oh, berat. Musiknya mah di dieu, aya kawas ulam-ulam gitu meureun Oh, gitu lah. Berdenyut-denyut. Nya, berdenyut-denyut gitu. Coba lihat gigi. Wah, hebat. Ini panas sekali ya. Jangan terlalu makanan-makanan keras seperti batu baterai, Wah, batu paneker, wah, batu pokoknya segala batu makanan keras makanan sehari-hari. Itu jangan. Wah, Coba lah, bisa kalau kayak gitu. Berhentilah selama 3 bulan ya. Coba. Wah, mau dicabut gak? Mau. Mau satu semuanya? Semuanya. Semuanya. Ini lapisan. Aku juga nama dicabut huntu. Aduh. Ini asa kera lesot ke huntu. Aduh. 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 Coba. Yang ini nggak mau. Gak mau. Wah, Ah, aduh. Kebesaran itu Mana? Alatnya. Ya, Wah, sampainya. Lebih takut. Aduh, takut. Mana ya? Ya, yang ini langsung ya. Ya, ini langsung. Wah. Tunggu, tunggu. Duluan. Kemana, ah? Ah, balik kemana, ah? Meh rapi eta waos. Sieun ah. Rapihan. Kalah kabur si A mah. Sieun ah. Meh sehat. Ah, bade di ieu nyeri waos wang obaran. Rabut, wang rabut langsung meh rapi. Si A mah cager ah. Kumaha si A teh? Meh sehat, jag-jag.